sementara iya ikan ama kalah nyelamperkeun ka Dario. Itu tidak tahu saya juga kenapa nyelamperkeun ka saya meureun hayangan dibere dahar ini teh. Sementara dikasih makan, langsung saja sama Pak RT. Wah, wow, ini, asli hari ngahurap ya. Wow, itu tadi pada ngagaroronyok, tadi mah juga katingali saeutiknya setelah diparab deh kataringali ka Dario nyalampurkeun jadi lauk ke arah paleun, erek diparab mah. Jadi ini Pak RT peternak ikan nila nih Pak RT. Ikan bakalan kurang. Iya China oge nepi ka kiruh kieu itu. Ini kurang lebih 1 ton nih mah ya. Jadi 1 ton dia Pak RT. Ya, Kirang langkungnya. sampai panen. Tapi iya teh meureun 1,5 kilo engke pasti Kilo 5, kilo genep lah. beki ngagedean 1,5 kilo genep. Kalau boba na kilo 7 ge aya Pak RT nya. Ya, kalau rata-rata kami ieu mah sakit. Mana Pak RT hukum ke? Ting ka mana akan yang kukumul na meureun. Ieu, guys gede geuning. Lumayan tah Pak RT. Ya. Lumayan guys lah. Buleut guys. Pot barureut kitu lauk mah. Harap naon ya Pak RT? Pelet. Profit. Udah sampun matara. Wah, anti ya mah. Sampun pelet khusus. Orang alung kono itu. Shot. Tuh. Aduh babon tuh. Kumaha bisa kitu atuh Pak RT. Jadi dibetot deui eta Pak RT. Dibetot deui guys. Lain itu nila kabeh balongna Pak RT. Nila, ieu mah nila. Aya intanesan. Mending keneh. Eta. Da leutik eta teh tuh. Tuh, nya ieu. Gunang oge leutik kita mah. Ya lumayan. Lumayan jang gorengan mah Pak RT. Cobek, raos. Ini black fish. Ya kita coba hasil pancingan Pak RT hari ini. Seberapa banyak? Oke, eta na bolong deui Pak RT jaringna. Cara mana tah? Wah, lumayan lumayan tuh hasil pancingan Pak RT.